beneran disusul tadi di mana Bir Ray Tehwang Sulti negara awu-awu langit geus naon bade guguru ilmu kasaha ka eta raja awu-awu langit jeung saha ka itu sareng Kangjeng Rama Guru Kang jeung si guru leres dijajar sokalima teu pino kumaha kaleresan Ray teh parantos ditampi jadi siswa anjeunna aing dek nanyakeun dek guru ilmu naon ilmu kagagahan kasaktian sareng kamandragunaan teterak dipanah teterak dikadek pokona sakti we eta nu diguruan ku Ray demi ngajaga negara demi ngajaga kasalamatan negara teu mungkin kumaha lamun ngudag kana ilmu kapangeranan lamun ngudag ilmu kamanusiaan lain guguru ilmu teterak dikadek tapi usahakeun neangan ilmu sangkan hirup ulah aya nu ngadek lain macam-macam eta ilmu kamanusiaan teh lain neangan ilmu teterak dibedieu tapi neangan ilmu usahakeun supaya eueuh nu ngabedieu eta ilmu manusia eta hak manusia nyaeta carana sopan santun ramah tamah DP handap asor landung kandungan lair aisan saling pikanyaa saling asah saling asuh saling asih eta jelema nu kitu moal aya nu ngadek tapi lamun anjeun neangan ilmu kuat dikadek engkena bakal datang kasombongan dina jiwa bakal loba nu nyoba bakal nambah nafsu kaituna sedengkeun manusia teh nyaeta pikeun merangan hawa nafsu anu kawengku ku dada masing-masing aing baheula geus neangan ilmu kasucian nyaeta dina lalampahan Bima Suci neangan tirta kusuma tirta kamandalu neangan tirta pawitra hartina cai suci nepi ka ansrub ke tengah lautan nepi ka aing pangih jeung diri sorangan aing ngobrol sorangan jeung diri sorangan di tengah laut disaksian ku naga yen netelakeun dina diri urang teh tanda-tanda keagunganana yen urang teh usikna malikna teh teu ngaboga-boga hirupna di alam dunya ngan ukur jadi media ayeuna lamun ngudag kasaktian kagagahan saha nu sakti teh dina tungtungna manusia eueuh sakti nu teu sakti raja rakyat kabeh tungtungna paeh tungtungna balik ka asa bakal aya balitungan manusia lamun ieu naon-naon di alam dunya cing inget moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ibadah gedekeun kahadean
lobakeun amal-amal anu hade supaya aya guna jeung manfaatna keur nagara jeung ka bangsa. Pokona mah akang ulah dek ngahalang-halang kana maksud kaula. Kaula keukeuh dek guguru ilmu ulah malah saha nu ngahalangan ka kaula bakal jadi musuh. tah eta akibatna guru ka jurig teh make jeung rek jadi musuh jeung dulur. Sakur nu ngahalangan ka kaula dina harti eta musuh kaula. Edan si Arjuna kaya wong gendeng kacuci otakna sia. Tah ruksakna di negara teh dina agama lolobana doktrinasi pragmatis teu berdasarkan empiris, teu berdasarkan pengalaman, ngan ukur beja dibejakeun deui. Kabatur nyaritakeun kudu yakin ai dirina luak leok. Istiqomah neh jejeg anceg teu ungut kalinduan teu gedag keanginan. Cicing dina kapangeranan moal anu disembah angin Gusti nu kagungan urang. Ulah net. Wani soteh aing nanyeurkeun hukum adil. Wani kudu naritakeun hukum nu sabenerna. Rayi teh ayeuna teh bade ngabantun syaratna. Syarat naon? Syarat ngelmu. Syaratna ngelmu eta naon? Ya eta kudu tega ngirimkeun bangke jelema menang neuteuk opat. Gendeng sia. Kakara aing ngadenge lagi. Eta teh hartina neangan kasenangan urang di dunya keur ngabuahkeun neraka di poe akhir. Dek leuleumpangan dina bangke sia. Neangan kasenangan bari jeung ngarugikeun batur. Saha nu rek dipaehan teh? Semar Badranaya. Coba. Semar dek dicacag ku kaula eta syaratna ngelmu kaula. Aing dek nanyakeun nu ngajadikeun sia pejabat saha? Ngomong sia. Rakyat dek dikorbankeun ku sia. Tuh memeh cing inget memeh jadi pamimpin sia teh menta teh ka rakyat. Rakyat teh nu ngajadikeun sia. Kari-kari aya rek dihianat. Ulah sakali-sakali sia ngajalankeun kahirupan di dunya pikeun nyangsarakeun rakyat. Ulah sakali-kali nyeun hiji kalakuan pikeun jadi penderitaan rakyat, tapi sia cing menderita ke rakyat. Ngarti? Nu milih sia teh rakyat teh. Hakikatna raja urang teh rakyat. Lamun eueuh rakyat sia rek mimpin cucunguk. Mikir sia. Tah aing anu geus sumpah. Sanajan nepi ka ngocorkeun getih maseuhan Ibu Pertiwi pikeun kasejahteraan rakyat aing. Ayeuna si Semar teh rakyat aing. Tong boro wujudna, buukna salabar geus jadi tanggung jawab aing. Saha nu ngaganggu rakyat aing eta musuh aing.
lamun kitu carana anjeun kaula bakal jadi musuh gede geus dewasa eukeur baheula perebut susu ayeuna perebut aturan sok hayang nyaho sanajan anjeun jangkung gede moal sieunneun keur Arjuna edan sia ieu pangaruh juri geus abus ieu geus nyerep jaliara kena awakna geus kasurupan ku juri sia doh beres lamun kitu carana sok dek nepi ka mana aing dek mertahankeun rakyat aing sia teu dibenerkeun abus ka amarta sabab geus jadi musuh negara musuh rakyat sia sok urang pada oko pikiran pati Arjuna moal nyingkah moal ngejat satu yang beas buktikeun kurang ajar ngahalangan karena maksud Arjuna dina harti musuh Arjuna bijiekeun ilmu jurig teh sia banyak ilmu jurig lempeuh gitu karasana ilmu jurig teh tega anjeun neungeul ka adi pan sia rek neungeul ka aing pan rek khianat ka tuang rakyat woi kurang ngajar Bima lamun iya lalaki langit lanang jaga toto sama nyoli tong ditakis kurang aja tong cenakan iya dibikeun maya ilmu ti jurig tiis kieu eta ya karaos aya karaosna naon-naon sia geuning guguru ti jurig teh da guguruna ge acan eta kuna malang saya diheulakeun woi modar sia Allah aya naon kula aya we gangguan teh aya we sesekelan teh mah lanceuk na ngahalangan aya wae wah moal kuat Arjuna wah kudedegan ya ukur kutangtungan tapi ngalawan fisik Bima aduh wah leres dah gede-gede jeung luar biasa Arjuna dipangpengkeun kena gawir walah engal nyanak gonewa pajar talelo mawa Panyiar tali lemawar Arjuna ngabar pusaka Kus kena dihimpin asti sayang kus kena dihimpin asti sayang orahana ingkang bakal bisa mutusaken jiwaraganira kejaba pusakaku Bima
Raden ngobrol ketibanan pusakaku. Geus. Alah, Kamu naon pulang? paingan. Paeh sia Bima deui. Wah, kantor. Keun antep da jeung dulurna. Kan bae, da jeung baraya. Yakin anjeun ayeuna bakang masing pati teu makaning perlaya disasar ti koroku kaula. Modar jigana aing ieu. Lores tuang rai teh. Mangkaning si Arjuna teh jago temak. Wah, tos kasohor pulang. Kasohor muridorna. Tuang rai. Tara misleuk nemakna. Kantenan. Tong boron nemak aing anu sagede kieu. Sumuhun. Newak beurit si eta mah keuna wae ti kajauhan. Wah, pas-pas wae pulang. Nyangakeun. Doh, gade pulang. Lamun poe ieu kaula kudu paeh. Dipaehan dulur tapi dek diniatan. Maha pulang. Sabab negara aing teu hayang kadatangan ilmu jurig anu bakal mangaruhan ka rakyat, Lores bakal nyesatkeun pulang. bakal nyesatkeun ka negara jeung ka rakyat kaula. Sabab kakuatan negara lain ku gagah sakti mandraguna. Doh, Kuatna negara teh lain lintang ti ku jelema-jelema anu iman takwa kanu kawasa. lores. Teu naon aing jadi korban. Teu naon demi rakyat demi negara. Sumuhun. Nyangakeun. Kaula inget dina katerangan yen wa nahnu aqrabu ilaihi min habli warid. Doh, Ulat beheung jeung beheungna aya antara, tapi kaula jeung anjeunna geus eueuh antarana deui. sumuhun. Jeung kodratna jeung irodatna. Jeung kersana jeung pangawasana jeung ridona jeung pitulungna Doh, jeung Rahmanna jeung Rohimna. Aing teu ngaboga-boga angin Gusti nu kagunganana. sumuhun. Tega lara tega pati. Nyangakeun Gusti. Asa ti anjeun balik deui ka anjeun. Tegang pati ilang dunya sawarga gunawi hayu papat pada perlaya. Caang bulan 14. Teu geuneuk teu maleukmeut. Doh, sakilan pulang. Dah, Di dieu beuki yakin. yakin kumaha pulang. Teu jauhna kaula jeung pangeran teh jeung pitulungna. Sumuhun. Jeung kersana jeung pangawasana jeung ridona mata kitu ge mureun aing can rido kudu paeh poe ieu. Lares. Dengan sakarawa. Kade. Kade Gusti Agung. Terus nemak aing. Kade waspada we pulang. Balangah saeutik cilaka we pulang. Balangah cilaka. Monggo. Wes Kade. Kade pulang. what Aya naon? gelo teh papatong teman ini.
Untung sakitu waspada kula. Patongkon yang hiber ya. Wes. Lima ya. Kade juragan ageng ah. Wes. Ulah balanga. Oh, sia cileuit kitu. Ulah balanga. Balangah silakan. Kade ulah balanga. Sia mau ngomong wae atuh. Abdi mangawartosan milik Cilaka. Gunungan hariwang di Cilaka. Hariwang. Ieu inventaris dipake salah ngagunakeunana. Sumuhun. Lepat Nah, nempat. ieu sabenerna keur melaan negara jeung bangsa teh. Di mana aya naon-naon ka negara jeung ka bangsa. Moal dibikeun deui ku ieu. Ulah rampas we heula Belanda. Sumputkeun sia. Rasakeun. Oranyana Bima. Teu sangki tuang raka. Panah-panah kaula eueuh nu mempan hiji oge. Teu aya. Ada. Luar biasa Arjuna tuang raka gagahna. Wah. Sobat Banteng Pandawa teh pantes nama we. Kriteria Arjuna teu aya pikeun ngalawan Bima. Leres. Dina caturangga ge geus eleh. Dasar Itu mah kelas A atau Arjuna mah kelas C. dina salira ge tebih atuh. Beda. Balungna panjang itu mah. Oh, kantenan atuh. Dina langkah ge tebih. Kedah kumaha atuh pamikir carana. Garut keponok balungna. Keun bae ku kaula urang kepung ku balad-balad siluman kaula. Urang seredkeun ka leuweung. Ya nuhun upami kitu mah. Supaya ulah ngaganggu we ka kaula. Mangga nyuhunkeun bantosanana. Ya siap. Duh. Hei. Kadieu maneh. Ya kula. Ayah sabaraha jalma. Hah? Wayahna dilepang newakeun anu ngaran si Bima. Wah, Minimal seredkeun ka leuweung. seredkeun Hah? Mangga. Sakarang. Heeh. jalma bahaya. Balad-balad. Ya kula. Dara datang sadayana. Siap. Ayo, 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 ayo. Tuh sangka si Arjuna mawa pasukan siluman. Pasukan Barakasa. Lamun kieu carana sok curig sakti setan kumawasa. Leres. Moal leuwih mulia tibatan manusia. Bahaya. Senatian si Arjuna bawa pasukan siluman selemin haku ora tahu dini. Doh. Eta. Tak penting dining gada-gadaku. Doh. Ngaranna Bima. Bener. Mangsa sakarang Anda akan sakarat. Akan ajal. Akan datang aja. Datang aja sama Wawan.
Hajar saja. sok ya Wawan lah Namanya Hajar saja Wawan. maju Wawan Barmaya. woi walah anjir tanaga aing eleh Geuning bisa. woi Eleh badak. woi sok sia woi maju sia maju Untung tadi babak liga. modal sia luar biasa Lores tos ngamuk eta mah moal nu kieu. kageteun aing Abdi kaget. Tang tos aya kitu di Amarta teh nya sugan mah banteng we. paingan si Bima disebut banteng negara Lores sakoleweng bulan jelema teh. sakti mandraguna pun juling apa-apa Lores Kopi we. eta gada dibuntang banting kena kana kai cing dorok-dok rok-dok. Kapaureun. hebat gadana daek itu ditukeran ku bawang sakinta Moal ge dipasikeun atuh. oh. Dina lebareun. tapi parendene gitu Dah kumaha moal putus asa ayeuna mah rek make ilmu jero sia make ilmu lemes dek ku jalan lemes jalan tarahal moal kiat atuh. ieu senopati ti nagara Awawu langit dudu denawa samanea Doh, ieu inggih. nyaeta ngagunakeun ilmuna di ieu leuweung bakal karungkup ku pepedut Dah. bakal karungkup ku kabut anu kandel Ibun Bajra diondang ku ieu denawa nyata meureumkeun panonna Dah. Beureukeun aus. matek mantra ngagunakeun ilmu panemu jampe pamake Ieu inggih. dan neraking ka ngawatek ilmu ngawatek ilmu kang linewi ilmu kang linewi lir malam tumraping api Doh, ieu inggih. saci duhing metu sakacaping nyata Leres. ngadak-ngadak ieu leuweung jadi cedem lami-lami poek margi kabut turun ti luhur Wah, Ibun nyata moekan ieu tempat dah sia Ibun Bajra tuh. Arjuna nah geuning jadi cedem kieu tuh bola ditu mah poek Poek
ku papadut. Siap. Poek ya. Tinggal curug-curug acan. Poek teh. Sampun dadia dalu. Doros. Tingali bawang teh. Ded. Di mana ya? Ded. Silakan lu. Doh, kade atuh aden pilih. Aya poek na. Kade gawir. Kade. Kena dicolokan heula kulan. Penasti kersah yang tumamparan. Doh, yeigi. Barang Bima ngalengkah ka hareup. Geus. Samaruk eta teh tinsakeun padahal gawir anu sakitu lungkawing. Bima ti babaranting ragrag ka hanap. Doh, Di hanap aya emal. Nyeta ransa. geus. Bima ngagebrus kana letak. Ti gebrus kana letak samet beheung ukay-ukay. Doh, Kitu kaayaanana. Wayana pangaruh poek di tempat. Tulung Net. Aing tigebrus. pamuing. Net. Mereka ukay-ukayan. Tulung Net. Net. Nah, wake gumujeng. Tigebrus tuh panu jero. Sumuhun kula. Panuju sia. Arjuna kaulanun si Bima tigebrus kene antep. Let. Tulung let. Aing nyebut jenet teh ka saha? Ka kaula. Nah tina Arjuna kana jenet. Biasa tebih. Da biasa nama ka Abdullah nu kitu mah. Margi ngaran kaula teh Janaka. Oh, eta. Benten mah. Ngaran Arjuna teh sajabana ti Arjuna teh Janaka. Leres. Jadi eta teh jenet teh nenehna tina Janaka. Oh, paingana tuh. Tah. Tulung Net. Si Bima ngomongna endet-endetan. Aduh. Heeh. Bakat ku eta ngajaroan. Tah. Aing nu gelo lain gitu. Menikenaheun teh Aduh ampun. saha tuh. Aing juga aing belencuk. Aiteun. Aya nu hayang nanyaan. Bari kada klip. Arjuna kaula kumaha? Kene antep si Bima. Da moal bisa hudang deui engkena oge bakal paeh ku sorangan. Heeh. Hiji tanu bakal jadi gangguan teh geus eureun. Atas teh aya. Ngaranna si Bima. Laras. Lanjut. Lanjut. Heug atuh kitu. Lanjut. Kayu agung paparwe teh sami rempel gedonge. Rempel sami pang-pang sekar mekar ing galihe.
pandele si Pandanarum si Pandanarum Banglus lampahipun Arjuna panengah Pandawa kairing Senopati Ingala Gatinagara Awu langit sareng sena ngarubuhkeun Bima anu kiwari cocorowokan dina ema dina letak teu ditolih ku Arjuna ku tega-tegana ninggalkeun rakana anu kusai-kusai tuna lampah eta kacarios ieu astra jingga sareng dawala di perjalanan bade dedeheus ka puseur dayeuh Amarta ka Yudhistira wireh Semar Badranaya nuju teu damang wales parantos sasasih lamina Semar kiwari ukur ngajoprak ngan ukur empes-empesan napasna keluar ka jero ya Kang bade ka puseur dayeuh dek nepangan dunungan Akang teh bade ka puseur dayeuh maksudna kadunungan jadi pati-pati Bapak maot oge dek bebeja heula we kadunungan bisi nganaha-naha nya atuh Akang na bapak teh kunaon di Akang parantos sasasi Bapak Semar teu damang bapak teh ayeuna teh dileunggeus ripuh pisan ngan emak we nu nungguan teh nah merita aya wartos Akang teh si gareng ka itu ka Sekar Mume sumohon karamana Mak Siti Ragen sumohon ya kitu dek men tapi ubareun susu dewek rek kadunungan bebeja bisi maot isuk atawa pageto atuh kan tenan ngaran-ngaran heueuh aya teu bebeja mah dewek bisi ditegor nya bisi dinaha-naha Kang teh dek men tadi hampura kau ngajelema we bisi dina sajroning dewek papanggih pika geuleuheun pika keseleun nya urang salin hampura we Kang kaleuwihan basa Semar sumohon men tadi hampura ku sararea sami-sami Kang sanaos ti abdi ge bisi diparengkeun maot isuk atawa pageto laras abong da Yuswa mah teu apal atuh Akang sae Kang sae kitu teh mah ngandek nyimpang heula kayaknya ka pamulihan ka pemulihan ka sahar ya Kang di pemulihan aya hiburan kawas ka Bapak Haji Nur Rohman ka Apana Wulan eta teh atuh lain Akang masih bisi diparengkeun Bapak dewek maot nya bisi teh boga keur sedekah dek minta bawang dek kadinya we nyuhungkeun telur asin mah aya ti Pak Uyut helah nyuhungkeun atuh kadinya Kang di ai halodo rek digenti ku usum ngijih teh dek sok serang batuk ih nya kitu Akang perubahan cuaca perubahan cuaca kan teh batuk teh jeung flu gagalaksan kaanginan teuing urang dek teh euy nya tangtos atuh ari Akang burukan teh lain eta masjid nepi ka agreng gitu deh nepi ka agreng gitu Kang resep ninggalna ge kulan megah masjid teh euy sumuhun atuh Masjid At-Taqwa takwa samiliar langkung Akang eta teh swadaya masyarakat murni sumuhun kulan murni disarengan ku sedekahna bumi kan tenan sedekahna bumi nyukurkeun ka bumi ka cai ka angin ka seuneu ih kan tenan anu geus mawa hurip urip keur urang sararea sebagian tina tani di dieu mah Kang teh da puguh cikal bakal teh ti dinya urang teh heueuh tina opat unsur kan tenan urang teh kedah nyukurkeun ngaran-ngaran syukur ka Allah teh da Allah mah teu butuheun
Oh gitu Kang. da lintang ti urang anu bararutuh Manusia anu bararutuhnya Kang. ngan di mana meureunnan heueuh geus tiasa laksana teh tangtuna oge kudu syukuran Oh lar abeh teu panggih jeung ajab engke ka hareup ta eta ai nyukur carana syukur kumaha we rupa-rupa rupi-rupi tatenya Kang. aya anu nabuh wayang Aya aya anu ngajakatkeun sabagian tina hartana oh eta teh syukur keneh. oh sarua eta oge Aya tina doa nya Kang. kolaborasi Laras. wayang kembang api Oh rupi-rupi gini kan Kang. abeh bisa kumpul sararea lempeng jeung agama nyata tiasa silaturahim Silaturahim. man ahabba ayu bisa tolahu fi rizqihi Kumata teh. wa ayun insyaallahu fi asyarihi fal yasir rahimah. Laras naon? Jadi saha-saha anu resep kana eta silaturahim bakal dipanjangkeun umurna jeung dilobakeun rezekina. Amin. Amin. Mudah-mudahan urang pamulihan sadayana cing arageung milik paranjang Yuswa. Amin. Heeh. Amin Akang. Tah kitu euy. Sae teteh kula. Ngaliwatan pagelaran wayang, Hiburanana. hiburanana Nah, tangtuna oge tongtonan teh ulah jadi tung nya sing jadi tuntunan. ulah jadi naon ngaranna teh gogonyakan ngungkul tapi cing jadi tungtunan. Laras, ulah jadi panyarewedan. Sono ka urang dieu Aduh, atuh kan tenan. kasetna we PCD nu geus nepi ka dieu teh dewek mah kakara ka dieu je. Ai PCD na mah tos dugi ti Ai sugan teh teu jauh. tepi. Keun ku jauh na mah eta jalan ruksak aing lamun aya nu reuneuh teh mau jugjug borosot teh ngajuru reuneuh. Atuh anu Jawa Barat, Jawa Tengah atuh Akang teh, ieu teh benten provinsi. Ya pasti we tebih ulah. Ngaran-ngaran Jawa Barat, Jawa Tengah heueuh. Oh, da tebih atuh. Beda provinsi tangtuna oge urang teh ciri sabumi cara sadesa. Jawa dah tutung biritna sacarana Ta eta bilih beda cara hapunten sareng Akang. sumuhun. Panai ti dieu kawetan mah pan wayang kulit. Wayang kulit Akang teh dapat Urang dieu ayeuna nanggap wayang golek. wayang golek. Jadi reueus Akang teh. Ih kan tenan. Tapi dalang entus oge ti tegas sok make wayang golek ayeuna mah. Ayeuna mah Oh. nya di dieu teh kulan. Sok ah. Naon Urang sok? hiburan heula lanan. Oh, hiburan mah perlu. Ada urang mah fungsina ge hiburan heueuh. Peryogi hiburan. Ngahibur warga masyarakat, pamulihan sabudureunana Kacamatan Larangan Kang. anu nuju sedekah bumi, Sumuhun. kanu nanggeuy lemah cai di dieu etang-etang ngaruat teh penting ieu. Sumuhun. Sae Cing muga-muga hasilna tina ngaruat teh cing kararuat, kararuan ya Kang. karuat imana, karuat takwana, Karuan bisa ngarawat dirina sumuhun. nya Laras cing Akang. bisa ngarawat persatuan jeung kesatuan. Ngarawat rezekina. Anu ayeuna geus kacontohan geus ngawujud jadi masjid. Sumuhun. Ieu masjid jadi ciri nu mandiri, Amin. ciri ngawujudna kesatuan jeung persatuan. Laras Jadi rakyat di pemulihan mah geus bisa ngawujudkeun sumuhun. masjid. Kasaksi ku urang. Ya, Kasaksi ku sadayana. Dihibur ku urang laras. tah di luhur oge kitu cing bener-bener ieu mah didenge-denge dengan para sea di luhur teh. Kan siri cokelan kesalahan. Eleh keneh ku rakyat pemulihan geus bisa ngawujudkeun cirina tina persatuan tina gotong royong teh. Laras. Geus ngawujud jadi masjid anu agreng. Ladang bawang. Jadi sejarah cacak di kampung Ya bari sadesa Akang teh. manya nu di kota manya euy Ya piraku teh era aja dengan Kang. ribut-ribut jeung loba di demo deh. Kan tenan. Bener. Heuh, Oh, sok ah hiburan ah. dah mangga hiburan Akang. Naon hiburan Akang rek kiping naon? Minta lagu deh. Nya sok atuh ngenta lagu mah. Lagu Hayang Bang Bung Hideung. Alah, Bang Bung Hideung Akang. Bang Bung Hideung dek sok aya ah. Naikeun kana kukupu pantes. Naik kana kukupu. Alah, asa Kade ulah naik ojek, naik kukupu. asa cocok jeung daerah teh mah. Cing Neng Nunung kan jasa ngakeun ieu ka CSCS nu aya di dieu para panitia. Para
penician Bahyuyud Buser aya di Polres Brebes Polres berapa Hering Bapak Kuwu Madris Pak Sekdes Suwarto ayah Bapak Siswoyo Ketua Bapak Haji Didi Benahara benar Bapak Tarsiman Bapak Tarsiman Bapak Haji Nurrohman laras sesepuh apa Nawulan apa Nawulan Mama Kirjo Kirjo laras Pak Darto Kesra aya ayah Mama Ajis aya ayah Mama Ajis Bapak Reja Sumpi Pak Nadi Pak Rodi ayah Sadayana Pak Wastam Pak Wasta para Pak RW Sunardi aya ayah Bang Mamat Bang Mamat para Bapak Subad laras DPRD Brebes Brebes Sumpi Kang Asep Eyet ayah sareng Teh Nopi sareng Teh Nopi nuhun kagegelanana katampi para RT para RW oluh dulu itu urang Jamasih wow urang Karang Semung semua urang Buara Kama Kama Dukuh Palatar ayah Karang Bokong ayah Sinang Jaya ayah Cikosa ayah Ciseureuk ayah Cikiih wasa teh lain eta ku apa Kang Ciki jeung Cilekan. cecak di Jawa Tengah rarapal sia Kang deket ka situ malah hayu di dieu nya laras urang salem aya nu ka dieu ayah Kalem ayah tu di Pangkar alah sok Bang Bung Hideung Neng Nunung nya geragorowokeun ibu bari ngayeun neng pipi. bejana cenah Bang Bung Hideung teh aya jerawat keur beger teh engge nyaho eta teh Beda da montok eta mah. bager pamungkas amui Mena tiba jajaran menak bungkul kieu bambu hidang asa bararas bara-bara amui ting diri lahang bari dianggo kasuka kali situ pinu gara-gara Bapak Haji Nurrohman soloyong ayah belum pikawatireun can bebendun sareng bebendu manggah salira juag awit teh pangajul buah lantaran ti kitu seorang beding luhur
lepat saat Bapak Haji Didi Payuyut Busa amuing diri abdi Mama Kirojo gagampa ibarat kukupu ibarat tanaman ibarat kenangan ayah beja harewos beja di taman kaloyong ibarat kukupu ibarat tanaman ibarat kenangan ayah beja harewos beja di Gembira beja di taman ibarat kukupu ibarat tanaman ayah beja harewos beja di taman Eren saya Yahudi. ulah pabaredogan mesti kena kana masjid Ulah pabaredogan kena bawang lebar murah. Lain Yahudi nu aya di Israel anu kudu dipayahan ku si lain teh. Tapi sifat-sifat Yahudi nu aya dina hate si lain. Nah ya kitu Yahudi dina hate urang. Kulu mauludin yuladu ala fitrah. Naon hartosna teh? Kulu di dinya teh jama teh. Eta teh. Kumaha zaman
jama teh sarerea bareng kabeh Oh eta jama teh jadi kasakabeh sakabeh jelema nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih Oh kabeh oge bersih seperti Bapak Tani melak pare nu dipelakeun pare tapi nu heula jadi mah bebeluk jeung jukut jeung jukut anu teh dipelak gedena teh meuni leuwih bakal jararadi jeung ngagede-gedena teh sok ngaleuwihan nu dipelak Oh eta teh sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih inung bapakna sok ngadoakeun cing soleh cing bener cing bageur sing cager bener tak eta nu dipelakeun ku inung bapakna tapi kade aya anu jadi dina hate jelema tanpa dipelak naon diantarana syirik pidik jahil kaniaya iren panasen bedegong rurumpak ngupat cimuat uju gria takabur nyaci maki tak eta jukut-jukut anu jadi tanpa dipelak mun diantep ngagedeanana leuwih tinu dipelak Oh eta teh bakal leuwih kandel eta teh oh murukan teh jadi kun payakun teh sarua bareng hade jeung goreng ngan goreng sok miheulaan panggedena goreng mehelaan halus bener Bapak Tani sok ngaramet lamun teu sanggup ngaramet muruhkeun ka batur kasaha lumatak mun anak hayang jadi soleh mun teu bisa kadidik ku inung bapa pek sakolahkeun jeung pasantrenkeun Oh nya lumatak realisasi tina sedekah bumi ieu teh lobakeun barudak cenah sarakola tur masantren supaya engke kahareup bisa ngelola ieu masjid anu sakieu mewahna Oh geura giringkeun ka kiai bener bener Kang sarana geus sadia kantun weh ayeuna barudakna sabab ieu nagara teh ngabutuhkeun nyaeta sumber daya manusia nu berkualitas anu handal teh nu handal bener bener teh moal jate kopi we cicing lanan inum ku si lain ganya tong dicarekan Kang karunya nu saruanya usaha jeung aing sarua teh jeung urang usaha teh ieu urang pamulihan sajabana tinggal wujudkeun tina kokohna persatuan jeung kesatuan dina peuting ieu ibadahna gede bisa mukakeun lapangan kerja naon lapangan kerja diantarana apaan itu tingali naon ngeunaan ekonomi dagang anu jualan loba ngajajar anu apaan eta teh milu hirup oh bener bener teu saeutik ibadah teh ibadah gede nya Kang heeh bener nu uca anu usaha keur maraban anak pamajikanana dibelaan teu hees sarua jeung aing anu jualan bener Ibadah gede. ibadah gede itu laras tah sejarah ti para wali nepi ka kieu kumaha nya oh ningkatkeun perekonomian rakyat dia nya melalui hiburan wayang hiburan wayang pan tenan karasa urang ku sadaya alah maralak aya hujannya bagus ya heukeun bae barokah teh barokah diarep-arep ku tukang tani mah teh Diantos-antos. diantos-antos ku sadaya pan ngomong ku ahli tani mah ku ahli tani mah nu rek melak pare heueuh Pawang kacebor. pawang deui oh bener kene da usumna ieu mah geus waktuna da kuat nyarangna nepi ka wayah kieu meureun laras siap-siap sakitu oge namurukan hujan ngiuhan heula ngiuhan deh hujan mah nya Alah akang aya nu ngecep eta da teu jadi matak atuh aya saha apa na wulan
Apana wulan? Alhamdulillah. Apana wulan? Nuhun, apana wulan? Di Bapak panitia nyecep. Nyecep Jajak ka luhur haruna sira nuhun. Ya bisi bade akang ka pusir daya eta ongkosna. Alah, boga ongkosna ieu euy ah. Bisi bade ka pusir daya. Nuhun apana wulan ti Bapak panitia ieu ah. Mudah-mudahan panjang yuswa ageun milik. Amin. Heeh. Alah, Memurukan teh. paingannya panas di tadi. Wah, bayung yang Panasna teu katulungan. Di burang keneh tadi bareudang bayang yang Ustad Ayub ka dieu nya. Aya. Ai suka teh jauh kieu Ayub aduh. Aya Pak Ustad Ayu. Heeh, pengalaman nepi ka kieu ye. Oh, pengalaman urang we. Heeh. Ari akan. Alah. Pengalaman abeuh nepi ka kieu nya kan. Mudah-mudahan saeutik hujananya. Nyawa mugi-mugi we ulah. Maralake wungkul kitu. Maralake Isuk masih gede. Ngene da aya wengi enjing. Mun isuk pek cing gede. namanya nonton akang di urang dieu. Gampi nyarang mah kari ngalegaan deklit. Ngalegaan dek. Puasa moal maralah kena hujan. Jeung ulah bocor. Atawa syaratna teh newak anak bangkong. Di kumaha akang teh? Gantungkeun luhureun panto. Oh. Geura pek moal turun. Nya bangkong. Nya moal bangkong mah. Dari gantungkeun dari hujan mah anger. Hujan mah anger gebret. Eta mah ngagantungkeun hansip. Eta jangkrik muni ngeleketek ke kain ngana tongo ngana suku. Heeh di dieu teh loba Kang jangkrik. Heeh lah. Jang, Kang. Urang ngadoa mudah-mudahan bae ieu masjid anu parantos diresmikeun. Sumuh. Kantun ngamakmurkeunana. Amin. Kantun ngamumulena. Kamu mulainya. Ya, tadi siang tabligh akbar Bapak Kiai Haji Ayub, Dr. Anes Ayub Laras. di Kuningan Lebak Wangi. Lebak Wangi. Sering ka dieu anjeun. Masyarakat secara rumping tadi. Iya. Dr. Haji Ayub. Sumuhun. Hah? Laras. Kalayan ngawilujengkeun ya ka urang Brebes. Parantos kengeng pamimpin anu anyar menang milih rakyat. Menang nyaring rakyat. Kantun ayeuna mah nyumponan janji-janjina. Sumuhun. Ya. Dina waktu kampanye teh. Tadi mah dina waktu kampanye menta ka rakyat menta dipilih tak ayeuna mah kantun rakyat nu menta buktikeun janji-janjina. Teh. Lan gitu ta. Laras. Buru-buru heulakeun jalan ye urang hampi ka ruksak ye duh. Ngerakeun Sarana jalan makan. Sarana. Urang Bandung butuh bawang teh ka dieu, Pak. Wah, dewek butuh bawang teh ka dieu ke mah. Ka dieu. Oh. Apa Haji Nur Rahman. Laras. Jalan geus leucir mah aing mineng ka dieu ah. Heeh. Ka Pakuwu Madris naon. Ka Pakuwu Madris. Laras. Iya. Nuhun ah. Yang Pulang. nggak gede aja hujan teh. Tuh. Elah sok jangar nih kakak hujanan teh. Nya tukang da jalma kurang sare urang mah. Lain ai di Jawa Tengah mah pan heueuh wayang kulit. Ayeuna urang dieu mencinta kana wayang golek nuhun. Si horeng di dieu teh Sunda bisa, Jawa bisa. Biasa. Palalinter urang dieu mah deuleu. Sunana sae. Oh. Ai Jawa mah puguh. Wilujeng daluk lan wilujeng midangetkaken lakon ingkang menika. Sugeng daluk. Sugeng dalu apa kage mah? Buan Minang. Ngan ai di Jawa Barat mah meureuran ku A. Wah. Ai Jawa Tengah mah ku O.
Oh, bedana teh kitu. Surep Doto Pitono handenggi Kang Kaeko Adi Doso Purwo. Raden Naryo Brotoseno Moro Jol Moro Kononon Kolor Morosot Doso Nolol Alah Nong Tot Bool Alah Bedana teh ku unggul. Baheno Bari Bolotot baratot, bari nyemplong. nah gitu Jang Dan bari nyemplong. alah Eta kebenaran ieu Waranggono na aya Waranggono Waranggono na kedua mau di Jawa mah Waranggono. oh di urang Mesinen Jawa mah Waranggono. ah wilujeng kitu ka Bapak Dalang Entus di Tegal Di Tegal. Dalang Mantep Sudarsono Nya besok Bapak Dalang Anomi Suroto Nom Suroto. Joko Edan Dalang Jahaho pandidieu. Ayub Ayub Ayo mah ku Bayu Aji Dalang teh dalang. kamari aya dina TV ning Bayu Aji Bayu Aji teh. lalakon kumbakarna Lena Nya Jang bulan tak kitu euy urang ngadoa puting ieu nya sae akang teh. mudah-mudahan paranjang Yusua arageng milikina tani na cing langkung mucek ieu kapetik Amin. hasil kala buahna Amin. kaala buah namanya cangkangna piceun alah loba CS na nya si Cepot mah di dieu Wah, di dieu mah Kang. Akang mau loba baraya. ngan aya di Jawa Tengah mah Jawa Tengah Jawa Timur si Cepot teh Bagong ngaranna teh Bagong. Bagong ngan bungsu di dieu mah deka Cika di Cepot mah Gareng teh cika. tah kitu heukeun bae da eta mah teu nyaho lahirna tanggal sabaraha-sabarahana teu nyaho Nya. Urang ge lahir akang teu apa. tah kitu euy Ciri khas teh. mudah-mudahan kapayun tiasa tepang deui hapunten Amin. bilih beda cara sareng urang dieu Ya, beda koki, beda masakannya kan. ciri sabumi cara sadesa Jawadah tutung biritna sacarana teh apaan heuh Oh, sumuh. gitu alah yang dewe keur ngigah heula sakedeung ah Sok atuh. Gera disalin. salin kayaknya. heula sakedeung ah Salin. Gera salin gara rada gaya. Beda sok buru-buru atuh. Salin lalaki mana teu mode awewe. tadi dicecep ku panitia Nya. pakai meuli baju poeng Apanya? Aduh, bener gaya ini si salin mana? Ya, kawas banar bawah. tah karpia tah anu penting mah urang mah hiburanna heuh Hiburan we. heeh segala rupa oge ai tanpa hiburan Awas. Kade leueur. Kauhujanan. reueur Leueur make karpia teh ari hujan mah. Oma tah ulah teh dikenangan ah Nah, Kang palai dikenangan gitu. ulah cara tadi giningan dikeplos-keplos era Oh, nya. ulah gitu urang bisi dewek ngamuk ka di dieu Nah, Kang palai izin dikenangan. ku Pak Haji Nur Rohman Ah, tuh kan tenan. nya donatur di teh Eta teh. pangageungna Kacan pakuwu pan. dan pakuwu apana wulan Apa na bulan? wah sararea para pemuda para pemudina Nya. istuningan rempuk jukung sauyunan sabilulungan teh nyaan Gotong royong teh bener Kang di. jadi suri tauladan ke desa-desa nu sejena Sumuh. dina sagala widangnya bisa ngawujud Bisa ngawujud. pangwangunan anu sakitu megahna Sakitu wegahna Kang. heeh kantun ngamumulena Masjid At-Taqwa. ya kudu dibayar ku dewek Lain. Da tuh tukang kenang teh capeun. Mayar ieu rek gegal teh kudu tar. oh saha atuh anu digawe teh capek Da ge. Ai digawe mah kabeh capek tapi pan kudu aya buruhanana.
kudu aya buruhana sabaraha sabelekukna sabalekuk seperti apa dina jaipongan mah aya belekuk aya bangpong aya bangpak Mana nu kapake? model kieu bangpak tulak bantingkeun mundur maju jaipong belekuk kayak gitu belekuk kita sabelekuk itu teh sabaraha teh 20.000 sabalekuk 20.000 sabelekuk 20.000 sabalekuk 2 kiloan bawah oh sakitu nyata sakitu teh 20.000 lamun 2 kitu 40 lamun 3 kitu 60.000 lamun kitu na ngarecek atuh kumaha loba ngabelekukna kari ngitung paneri sok meuli dewek sabarahaeun akang teh 100 ribuan nah saya tik-tik teh ngitungan 5 belekukeun meureun 100.000 teh 5 belekuk 5 belekukeun atuh da moal karasa juga oh 5 kitu heeh oh lamun ngeunah tuluykeun gede duit papaneuri oke boleh cobaan Lin bere 5 belekuk 100.000-an lumayan yang beli bawang coknya nah teu kudu meuli da ngagerantung beli ongkos sok 5 belekukeun nih Siap, Kang. julang tadi mundur maju sing nah siling teh nges hantem ya tuh beli lagi pan 100.000-an jadi 5 belekukeun or apan dina MOU naon Memorandum of Understanding naon dina perjanjian kesepakatan teh ceuk dewek lamun ngeunah tuluykeun teu bisa duit paneuri kudu perjanjian nah sia teh meuni blon kudu perjanjian deui da can diteken dasar idiot idiot naon da urang mah teu lumpuh alah geus ngaborong aing apa goda ieu mun ngaborong mah ngaborong meuli 6 jutaan sok wae 6 juta teh sabar belekuk ya 200 belekukeun akang teh anjir loba ceuy ngacueun wah mending cobaan moal kana cangkeng gitu moal paduli aing ngabalik ti pamulihan sugan ngederek-dek wae cangkeng aing kan bae daya noga asli meuli 6.000-an sok sok 200 belekuk 200 belekuk oh sok sia dulang tadi mundur maju sing tenang da lobanya kudu make gaya tuh aduh alah mata kira pula lulus popohoan sana tuur lu aja pasti mata kira pula popohoan kayak gitu alah oh tuh kuning alah alah namborokan teh kumaha oh hitung-hitung mah pendek hujannya oh ini pemajikan mantep alah oh itu si Sayub nyiksa teh waduh nah nyerek ke beng-beng kawas wayang kulit tapi kan nyempring gitu mah oh wayang kulit kieu nya kegigir ulah lajo nanti hareup di tukang wayang golek batakan digigir Bebas dilihat.
bumi gunjang ganjing langit lap-lap katon aduh kepalaku cekot-cekot lakone opo Bapak Dalang Asep Sunandar Sunan Kalibolena aduh kalau tiri tukang nun kali jabrik Kali jabri kali pada gua. nun Sunan kali loteng sok ari kieu sok sok jang wani pasiana alas si Akang Sihan parfum kayaknya mawanti. Mararajeng usaha nanya urang dia urang pemulihan amin Pararuntan ka urang pemulihan sadayana sing aya wilujeng tanya was sesat tadi lain langiran suku kena batu dulu udah jalan wayahna ayo juga teh teruk sakieu jalan dulu ampun kera salin deui kayaknya aduh kera salin loba cacing jalan teh cacing naon cing juralit cing gedebut ya kan cing gedebut alah kan bae geus kaul makang urang teh ras inget ya ke bapak Semar teh damang nyata mentak cepot leuh saha ulah kaget pot tinggal ayah dawala naon aya saha Juragan Arjuna dulu itu bagja maneh la ilaha illallah omuing nah haturkeun sembah bakti sulan nuhun pot geuning maneh aya di dieu nuhun ulan mana eta alah Gusti aya dunungan aya Bapak semah kapihatur dunungan nuhun dawala Bapak Jokowi manawi teh teu aya Bapak Jokowi leret atuh suga teh lain gawir sakitu lawangna pan alah deka mana maneh abdi teh bade deudeus ka itu ka puseur dayeuh
kebenaran atau bisa tepung di dia semuhun dupi agan pada jengkar ke mana je dek nepungan bapak maneh uluh uninga ti saha kan naon ye mana we teh aya wartos salaresna pun bapak teh damang kan bapak maneh gering muhun kan parantos sasasi pun bapak teh teu damang penyakit naon ai kawitna mah hareeng bisul beuneur lami-lami gegerungannya dugi kaki warige itu udah tukang beri tadina lami-lami tipes lami-lami panginten tipes terus di lanongan eta ge ku abdi teh wah ku sagala rupi lanong teu aya sing teu aya nu mampu lanong oge sagala di Bantun ku abdi teh ka dokter ka puskes nya da sia salah dari dibawa ke dokter hewan pokoknya disuntik mereka ka rumah sakit jiwa tilu balikan bilih kakandungan bulan di parios ku bidan dapat patuangan teh ngabareuhan bapak maneh teh nuhun bulan pilih kemar budakna teu apa kaula bapak maneh gering ngan anu jelas kaula teh aya kaperluan ka bapak maneh saya atuh kula da kantun sabaraha jam deui ti dieu mah karorompok kula ya basa jam 2 ayu teu nanaon urang tepungan ayeuna nah aya ku beneran